malam kuri berarti hakikat nama lain hayang ilmu-ilmu teuing hayang pangih jeung urang. Kapangih bisa terpercaya. Dalamun hayang ilmu mah dina rutinan masjid ieu bakal pinuh. Ustaz mana wae anu ngomong bakal di kuping. Teu terpaku kana gerhana wae. Naon sababna? Lamun bener hayang ilmu. Bahkan ustaz di dieu, kiai di dieu ilmuna leuwih luhur batan kuring. Kuring mah kuring teu wala kaya hasbunallah wa ni'mal wakil. Bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, pinter ge dipinterkeun. Jadi lamun batur ka kuring nyebut pinter, demi Allah kuring moal narima. Hakikatna lamun kuring anu pinter, tapi ibu bapa teu apal polohona kuring. Lamun bapa disebut daek ku batur. Daekan, caranya bapak-bapak ke masjid unggal poe, lain daekan bapak. Batur teapa kedul nabah. Mata ngaran-haran hakikat hirupan rada hese. Sabab ngaran hakikat kahirupan, mah disebutkan rada hese. Kurang masa kabel, lain barang jeung Gusti Allah. Tapi bareng ngajeun kahayang diri sorang. Yuk urang lalajoan. Ibu nungaran hirup teh sok kadoa. Ya Allah, paparin abdi ka saya. Nuju di Nusa Nusaran Cemanyar Lena Pamengkut Bandung. Urusan akhirat Allah nu boga. Jigeh. Kula waka loba ngiteu. Ya Allah, paparin abdi ka saya. Urusan akhirat Allah nu nyiptakeun kahadean. Urusan dunya bapa nu kudu milampah kahadean. Pokona mah wayahna ulah mangi ceuk. Lamun teu ngarti bakal bahaya. Ya Allah, paparin abdi ka saya. Mun di akhirat Allah nu nyadiakeun. Lamun di dunya ibu nu kudu milampahkeun. Urang mah ya Allah paparin abdi ka saya. Bari di dunya ge urang teh tarambi gawe kahadean. Maka akhirat tarap karu kahadean moal terjadi. Da akhirat teh sumberna adalah dunya. Benar ya. Contoh. Ya Allah, paparin abdi ka saya, mukena dipake keneh eukeur wiridan trok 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 panto di ketok. Assalamualaikum, sing beuteu waalaikumsalam. Beuteu aya naon? Segrup tatangga ciri. Urang teh isuk budak samen, sapatu teu boga, saranggap eueuh, duit teu aya, salaki can balik. Nepi ka kumplit teh kasangsaraan. Tuluy kumaha cik ibu teh? Geus susuganan we di mana aya duit luhurna 200 harapna 100. Geuwat inget kana salat subuh. Ya Allah, paparin abdi ka saya. Gusti, ieu geuning jawaban doa. Geuwat ku ibu cokot, sabaraha butuhna? 200.000 ngan aya 150 sok buru pangbeulikeun sapatu budakna. Akhirat Allah nyieun kahadean sabab dunya ibu nyieun kahadean. Mohon leres kaping sabuh. Aya urang doa teh tadinya. Ya Allah, paparin abdi ka saya, kurung meuli tatangga. Pamanawian kurang kali bade sampean. Sapatu teu boga, baju teu boga. Kumaha ibu? Heus sarua. Pororaah maneh urang oge sarua teu boga. Ari geus kitu teh. Heus sugaran we atuh handapna 100 luhur mah ah, ku jaman ayeuna mah. Jelema teh babari ngeclokna teu cara mayarna. Moal, moal dibere. Ceuk urang kira-kira moal mere mah teu kudu ceramah. Apakah datang di akhirat kehadean? Moa, di dunia ini bisa jadi gembatu. Bapak, ya Allah, paparin abdi ka saya. Keluar di masjid, leos ka warung, meuli rokok jeung kopi. Ngalengo budak tatangga. Indungna eueuh, bapana eueuh, sisik di bibi. Lamun bapak sadar kana mentana ka Gusti Allah, ya Allah, paparin abdi ka saya. Mungkin bapak bakal bertanya, yang kemana bapak, yang kemana emak, teu aya, oh ternyata ieu teh budak yatim. Pasti ibu bakal ngaluarkeun duit keur jajan eta budak yatim. Aduh, yang nincak deh. Para ulama, Syekh Abdul Qadir Jailani, khutbah panungtung, khutbah panungtung. Sabab Syekh Abdul Qadir Jailani teh bade ngantunkeun. Khutbah khutbah eusih khutbah na panungtung kieu. Sahwat nu dibikeun ka fakir jeung miskin lebih halus katimbang ngabangun 700 masjid. Sahwat
Belinya mereka. Kau mau yang mana sahwat dia? Sadu sudah. Siapa tuan rumah? Sahwat mau dibikin kapakir aja miskin. Nebingka jadi jajak, jadi gede tanaga, lebih alus. Iya, iput ngebangun, ngebangun masjid. Berin di dia nang. Artinya, orang merhatikan lah secara manusia aja manusia. Lain merhatikan bangunan, Pak. Nah bangunan, maka bagi bakal merhatikan. Masjid baradak, gening bukti na yatim ayana tekepelaan. Masjid gede, gening bukti na ayam miskin itu dahan. Terus. Haji init-initan, gening buktina itu loba pabalatan. Budak yatim noh yang sekolah teka biayaan, orang terlalu egois dina ibadah, mikiran diri sorangan tanpa ancur karena perasaan batur. Weh, aduh, kumaha lu rasa katanya? Ari ho, mata kan orang hirup ulah mentang-mentang asa aing pang ibadah, sabab. Allah nolak sholatna, Allah nolak saumna, Allah nolak ibadahna. Lamun ayat tatanga nyeri hate ku bibir jeung usabar. Ridi ketinggal ieu ka wae. Heeh, moal. Nah, duh, kesempatan kedua jawaban hayang kahadean teh eta jieun di alam dunya. Nu kadua, ibu hayang salamet dunya akhirat. Kumaha doana? Robana. Ari abdi mah lain teu apal muji we muji ibu kalah atuh kaciri pangaosan teh banyak robana atina fi dunya hasanah wa fil akhirah amin mana gawe apa nu eta mah doa eta mah apaleun beok di apaleun ampun mana gawe robana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tawaqina atabana kabeh ge apa ngan mana gawe tah lamun ibu dibawa kana gawe panon bakal angel robana atina bibir bakal angel robana atina cepil bakal angel robana atina ngalengkah bakal angel robana atina naon atu makna gawena panon bakal tawado jeli muar resep gosip bibir hayang ngomongkeun batur ngalengkah moal kana salah hate nyacas heran kakara aya jawaban robana atina fidun ya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabah. Jadi minta salamet dunya akhirat teh bapa ti ayeuna salametkeun ieu awak batur salah tong diomongkeun. Batur nyen ka gorengan tong dicaritakeun. Bahkan batur haharewosan ka urang tolak sapajodogan. Ceulik hayang salamet dina gosip. Panon hayang salamet dina popolotot. Nalengkah hayang salamet dina lengkah salah, maka hate ge hayang salamet dina sisik melik jeung goreng hate. Tatara akhirat mah kumaha Allah, dunya mah mangga kumaha bapa. Di rancamanyar. Ari ongkoh hayang ka hayang salamet dina akhirat. Ai bibir ngecebrek wae. Ai culik kana gosip dungdak dendek wae. Ai panon popolotot wae. Apakah bakal terjadi salamet? Moal nu aya ge dikepret batu. Aya aya di apa? Batu apa? Sal. Ayeuna bab shalawat. Pan ngaraos shalawat. Sallallahu ala itu wae. Naon atuh nu kudu digawe sanes sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon gawe sanes entar wae anjeruk kana jero atuh raos henteu bae maca selawat. Oke, tina bahasa raoseun aya raoseun teh genah. Apakah bibir urang masih kena genahan ngomong nalika dedenge batur? Apakah sikap urang genahkeun keneh nalika nempo ingkigna urang? Lamun shalawat ngeunah, tapi bibir ngarendahkeun batur, di mana letak eta shalawatna?
Aduh, kakara berayan-berayannya. Nuri tukang mau komo. Oh. Jadi makna hirup, nah adalah dina makna hirup, Pak. Maca salawat genah, eta mau nangapalkan. Guru nak itu, urang ke itu. Pasti genah nak, ngan bawa kegenahan eta dina hirup 24 jam. Genah keneh, ia ngomong nalika ka batu. Lamun salawat genah, kasalaki mencula, kata tangga baranta, kadulur ngerendahkan, maka salawat eta hampura, ditanya ku Allah Ta'ala, mana bukti dina galena? Awal. Sabab nu dibacakeun sallallahu ala Muhammad nu dicaritakeun adalah Muhammad tapi akhlak Nabi Muhammad leungit ilang tanpa karana dina dirina karek samet dina lentahna. Kata tahartos ya. Lumayan. Jadi pada dasar nama gawe. Saya ya pangaosan. Ana pangaosan. Mungkin kun ceramah unggul-unggul. Isu nu bener nama lahir ayuna gawe nak nawan atuh di ladang ceramah teh oh cuna cuk ustad teh urang teh kudu akur jeung dulur kerateangan ibu bisi pernah ngarendahkeun batur bisi pernah ngaledek batur bisi pernah nyaci batur isuk tepungan datangan penta hampurana naha Allah teu butuhkeun ku jelema anu maot mawa ka gorengan. Ya anu bae Allah teu butuhkeun jelema anu maot mawa ka gorengan. Mun ibu pernah ngagoreng batur, ngahina batur, ngawedek batur, can menta hampura tuluy ibu maot, maka maot tadi hukuman suul khatimah sabab mawa ka gorengan anu bareto nepi ka ayeuna. Allah abot lur. Kata kula sok ngahina batur teh abot. Iya. Maka jalma anu sadar kana diri mah teu weleh menta hampura ka batur. Boh tina ucap, boh tina tekad, boh tina lampah. Bahkan ucapan Kangjeng Nabi dituntung. Bahasana, ulah pernah nganyerikeun hate batur. Sabab maot bakal dipenta pertanggungjawabanana ku Gusti Allah jeung ku batur. Ku jalma deuleuy nyeri ku awak kurangna. Inilah jawaban hayang salamet dunya, hayang salamet akhirat. Maka awak kurang salamatkeun panon tawadokeun ceuli tomasek gosip bibir tong ngomongkeun batur ngalengkah tong kana salah yakin salamet dunya jeung akhirat. Dah waros ibu panganten nagong tuluy ibu sasalama didoakeun kumaha sing sakinah mawadah warohmah bari maneh nagih beungeut ada carinul bati pasea peuting. Jadi logika nah ngadoakeun batur bari urang teh teu ngarasakeun. Bener cek MC sing sakina mawadah warohmah boleh ditanyakeun geuningnya ari sakeuna teh cenah jongjon boro-boro ibu MC geu nyebutkeun barimu spiceun we atuh artinya sakina teh teori mah ya sakina teh hanya teori praktek hirupna mah tuh Nabi Muhammad lain urang sugan kiai deh. Mungkin ayah kiai cerai atau lamun bener sakinah? Ya aneh. Berarti sakinah teh pangkat urang mah beurang. Kok mau ieu baru dapat leutik? Juga anjing teh penting sakinah teu dahar mah mohon aja. Ayat kulhu. Asli yo. Jadi aya rumus tertentu. Ketika urang hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah. Memeh bentuk inti. Itu pun bahasa kolot mah memeh bentuk inti. Naon maksudna? Memeh urang prung rumah tangga inti heula. Kumaha budak awewe teh agamana? Kumaha budak awewe ka polotna? Kumaha budak awewe jeung dulurna? Kumaha katurunanana? Pan kitu ceuk agama ge pah. Memeh bentuk teh inti. Ulah dapon maneh geulis gede bro. Sidih nu geulis sumah burijang. Skincare 2,5 juta cuma lipstik berharga 350 ribu dibayar 200 deng nah ini kanya-nya well siapa menyebutnya apa yang ditonginkan yang jelinya well kata deh rana nyindiran segede ya benar tuh ya segedeng deh pas saya teman dulu aja boga rumus pak rumus sakinah mawadah warohmah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja ajwaja teh papasangan
cocok, serasi, seimbang. Aduh aja teh artinya pasangan cocok, serasi, seimbang. Jadi lamun ibu bawel maka yakin salah kena bakal kurung bakal. Tak iya teh aduh aja pas. Ibu nu bawelna lalaki nu kurung batok. Da lamun dua nana bawel budak lain dicarekan buduaan. Apalannya artinya? Ya pan ibu bisa nu gitu. Mun pamajikan nu bawelna maka bakal terjadi salaki nu kurung batok. Oi balik sekolah teh, seragam teh heulaan heula. Sepatu tah di dieu oi kamar karep. Kaos kaki teh leueun, sieun teh anak saha nya? Jeung ibu. Kumaha cik bapak? Tongket. Inilah aju aja. Coba lamun dua anak, hooh, budak saha kepret teh itu mah. Geus disiksa budak kuduaan. Maka aju aja teh cocok serasi seimbang. Mun kuring 170, maka kudu neangan pamajikan nu 170. Si kaleng teh cicit teu ngacung nu 170. Cicit ka mung ka nini mah urang ngembung. Hajeun nini ngacung, ah bung cenah asep 130 ateke bae. Mun kuring 170, maka minimal meunangkeun nu 160. Jadi di kaleng teh raos Pak jadi. Andai kata kuring meunangkeun sini. Leutik beke anu 100 meter. Jadi ngalengke di dia. Jadi pelebah di bawah ka ulun mah 2 poe jadi cangkeng, Pak. Dirancam benar. Lamun jangkung teuing di dia asam urat di dia. Secara struktur awak wae geus mangaruhan, aju wae. Kadua aju aja secara sifat. Secara umur mun kuring 40 wajar lah mun menang geun 35 atawa 30 wajar aya rana wajar lah mun menang geun 20 teu wajar 40 jeung 20 geseuna 20 nya ari ayana mah kuring ora itu ora tapi antosan 40 tahun bakal datang kuring 80 ibu naik kana 40 kabayang teu 80 kumaha geus kieu leumpang eta nu 40 mun dibawa ka ulama teh pan lalakina kikieun budak awewena 40 tahun jag-jag keneh da moal teh sesetah tuturkeun boro lali lak teh leumpang teh moal teh nyeri kana hati lewat oh iya patak silahkan berbangga diri aki-aki menangkan budak orang silahkan kan budak orang itu bakal surah pantungkungna imah patuh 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 dar sebut mawat salah kina si itu ngorak kan kawin doi mobil boga sawah lega imah lega aduh ini jerona maru berarti bapak memudaran cucu si itu arti nanti aju aja itu cocok keserasi keseimbang kecocokan keserasian keseimbangan di Al-Quran disebut aju aja menuju karena arah sakinah mawadah warohmah gampang kudu apal karena tugasnya masih tugas bapak sebagai salaki tugas ibu sebagai pemajikan lamun pada-pada apal karena tugas terjadilah sakit lawan waktu tugas ibu tugas ibu menteng kira-kira tilu biji idza nadarta ilaiha sarafka direret kudu masket ditempuh pikasumuhun ibu suju ngegelenyu sumeah dareseh alus budi hade basah ngalusan lahir ngalusan batin lahiriah kudak lahiriah kublasmon lahiriah kusifat lahiriah kulipstik tapi batiniah ku amis budi kudakna kandel bibirna beureuh tapi hareupeun salaki ngecebrek wae di hasil beungeut teu jongjon banyak bapak na harek nempo wadah na moa na polisi na moa kita ku ngecebrek na ayah na cagur matak mun ibu bener rumah sa gelis gelisan oge jeung hate lamai bere sing amis budik asa laki pilih bade tuang ayu na genah ayo na ibu ya darang dan kaciri gugur cok lipstik parere bodang di arane tiung rarapi acuk sarai cing ari di imah ieu aya angin balik ti dege hari udan daster deui weh merekel
anu tukang nanti geuning aya kancing 15 iki juga partai coblos. Artinya urang mah teu cocok jadi idza nadorta ilaiha sarang direret basket di tempo sono imut lo cuma gelenyu someang dareng teh alus putih hade pas lalaki adalah resep ka awewe nu kumaha ya nu kitu nu seksi ibu wayahna supaya lalaki bisa peureum di luar ibu imah bapak resep ka istri nu mae kolor resep make kalau hur you can see bubuk beureuman kalian ku kabel kucar kucar. Insya Allah bapak ge hayang panjang umur. Maha teu bapak majikan pika petahe. Ieu mah teu awak badak bari gede sagala dipake. Ceket ongkoh, gamis ongkoh. Teu gegepan teh teu tepung-tepung. Idana terasa ilaiha sarotka direret basket ditempo sono imut lucu ngegelenyu sameh dare deh alus budi hade basa keur ibu-ibu hiji lah samutu koyen datang sarot jumotro kalau gigit wae untung sing hade basa salaki balik di panyabaan papageun nalalang pantek bapana bening sumpi nyak mah calik dina bang baru cokot sai anu tiis dan bayar pemakai gula ikun kasalaki beri pukun tenang punten bapana sai tertengahnya gula suruput kusalaki jika nu amis ternyata nu amis lain gula nga nu amis teh budi pamajikan kasalaki beres gitu bawa kacai tenang mani ngus mani iya tasarut nak ya kokona ya kopiah kebut dan sajadah nak mangak bapak pilih badan tetap tegul salat ke sholat beres sholat ibu ngeliwat ke harap kenal dan minta hampura kasalaki nyuuh dina lahuna hampura bapak nak capilum seri putun hukening bapak temelan isim abdi diluhur seusap rambut dihanap sebagai badan palti bahwa lebih kaya nak rumah tangga can bisa nyugumat dan kami jadi caroge hapun tang bapak nak ya ceramah atau jerotai itu kandun karari yuk jika nu aneh gitu tak mau belah dia mah tak mau belah dia mah kalau ya iya nah nama di madu ya padahal tugas ibu teh etak ngegenahkan hati salaki duit gede duit letik mau atau gembro ke pemajikan dibikin kabeh kali ke salaki ngenah hati duit gede dibikin ke pemajikan soksian isu rara talah akhirnya ada 4 pen barang mereka gak pemajikan mata kamu ibu ayam rasi kok di pasal lagi ngenahkan hati salah waduh wah keprok jika itu keprok curhat itu kita nadarta ilaiha salah dua kita amar taha atau akan dimana dititah wajib patuh istri sholihah mah gertunuh dititah ngadak-ngadak kuringan abdi ger ngomongkan musoleh lain ngomongkan ibu ger nyaritakan istri sholihah mah gertunuh dititah ngadak-ngadak kuringan mah amana pulem bapana capek tunuh inya lain bahampura bapak rektu tatita ayah nao pangdamel kenci kopi dan gak gajel gak tentu naris bang maha bapak benuh soleh lain iya nah lemun iya mah karena curiga 80% ongkoh dek sare tapi hongoah kawan nama ya sare wayah kima tuh setengah 10 nih pecah suai kena TV listrik nanti tama aing deh nunggu siapa saya tahu jika kita karena tadinya terlalu lupa tadi. Oh, jadi lo menurut saya mau ke Harti. Lain kok ke Harti itu inget deh. Kok ke Malapan deh. Rumah sak. Lain bapak pangnitakan pangnyiankan cai kopi. Nah, ada langsung nyampur ke. Dapur jeung maneh teh deket maneh, kokot ke sorangan, ngajajah ke sebelahna berarti leungit kasolehan. Padahal tugas pemajikan adalah kita amar taha atau akta. Di mana dititah wajib. Terus kan pada KMG lebih paham tibatan kuring, kuring pada apa? Bapak MC lebih paham tibatan kuring, kuring mah hanya sebatas ngadongeng. Tak acan pernah ngalama makan nuka pilu
hafizaka malika wa nafsi, kudu bisa ngajaga ngariksa awak urang nalika salah pikir eueuh. Salah pikir teh aya teh ibu teh tong loba kaluar ti imah. Nah, duh dajung seuri mah. Lah urang kapal ini kadar ieu ge kuah salah kimari eueuh. Bah, teu percaya. Wah, ayana teh keur boga pangabutuh ka ibu. Rek ka mana? Pangaosan. Cukup lagi pan-pan. Wah, ibu teh ini pangajian talantaran mau ngalaminan salaki. Cicing ah, ke pangaosan riweuh. Wah. Jadi gumantung motif. Hafizat kamali kawanasi, kudu bisa ngajaga diri, keluarga, harta, nalika salah pikir teh aya. Ulah coba-coba ngasupkeun lalaki sejen tanpa aya salah pikir. Alah ieu teh ibu teh mikir. Ulah pernah ngasupkeun lalaki sejen tanpa aya salah pikir. Kumaha lamun DKM nu unggahna bade naon pa DKM unggah ka anu teu aya sarogea. Kumaha lamun Bapak MC nu datangna bade naon pa MC Juni 2025. Geus ningali geus salah pian di 2025. Kumaha lamun anak gerhana nu datang teu sulit teuing. Kumaha lamun udah parawis sarua. Allah kecuali. Teu meunang asupkeun lalaki salian ti salaki urang. Hesenya bu, nah kurang bu. Tugas agama memang hese. Apakah tugas nomor dua adalah tugas salaki? Tugas salaki mah enteng. Lari. Bere napako lahir, bere napako batin. Lahiriah dunya, imah bage, baju bete, dahar sebe. Hayang gelis dangdangan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoa. Jongjon teh bu. Tah jongjon ibu-ibu teh bawa kana bahasa agama disebut sakinah. Jadi sakinahna ibu manu tadi. Imah page, baju wete, dahar sebeuh. Hayang dangdan aya alatna, hayang dahar aya keur ngadaharna, hayang cicing di imah geus nyeun imahna. Bener jam jeung. Maka tugas bapak adalah merena ka lahir, merena ka batin. Hayang geulis dangdana, hayang nurut sontoa, hayang jongjon rasiko. Tapi ibu, heeh bener. Duh langsung popolotot ka salaki teh. Kada rengge atuh. Tapi jangan lagi ambil toilet. Heh, tapi ibu oge deui. Duit ti salaki pake dangdan ge keur batur. Ah, deui. Asal kurang percaya lah. Duit ti salaki sakapeung mah pake dangdan keur batur. Ka ulama ibahna sajam. Dibedak setengah jam. Mela andahar digegel di senok. Nah, sabab lipstick sir antau kana kuah. Mana, ngaraku, ngaraku. Kampung Nusantara caranya repa mentuk. Ari ka uleman jiga ratu. Ari di imah jiga babu. Nah, ari di kamar pada KM ku jiga hantu. Kata atuh daku sagala dipake na beungeut pake pupur warna hideung korela korela panon luhur kana mana di dieu seueur tukang sumpul ieu tamplak ku bonteng bibir make tomat asa hees jeung jus aduh ya kok nasinir coba aja pada kakek kata duit tisa laki pake dandan gitu duit tisa laki pamere salaki maka sugemakeun oge karena bapak kak ibu ibu tarengekeun ai ceramah teh tarengekeun gaya maha wae sabab tugas salaki adalah mere napa ko lahir mere napa ko batin lahir ya ku dunia batin ya ku agama. Maka agama ge perhatikeun batinna batin pamajikan perhatikeun ku agama blok naon itu lamun pamajikan hese salat sul kening ku salaki lain Allah ya noh sih
Sayong, si Sayong. Sun kasiri kita salah kita nonton hati dulu. Sun kening. Sun siap. Tanya ke ibu, ayah naon bapak nak? Tos waktu nama tepan subuh. Tanya teh ceramah teh kerpangan teh. Ayah ker nunggu sekolot kau kago. Kago terus tuh. Ayah kerpangan kan mau dicium teh ngerti ya? Oh, ini tas sholat subuh dicium. Gus kolot kau dicium teh kelak. Lalu mana? Ayah pernah butuhnya. Sabar, tiba-tiba lah. Tertoel jempol. Jempol ya, tertoel. Ada yang tong jerotin. Dengar ti. Kenapa? Coba. Warmanya, noel ku jempol. Jorong kunung putri. Jempol sampean. Tak rorong mehen. Kawas nulengan Allah makan jempol duku suku segala. Masyarudin ya power. Jadi pada dasar nama apa? Lalaki merana bako lahir, merana bako bayar. Lahir ya mau babari. Jadi akan dunia. Asal lalaki dari usaha, dunia bakal terjadi. Tapi napa koh batin kata soal hese. Sabab bisa etik pemajikan hese ngagubu kasal. Coba aku bapak mah sholat. Kuma coba nak panatik ting. Mah pangaosan. So ke mana sorangan itu nih kayu dung ujak ajak segala. Nolah. Mah. Acara di Nusa. Terus kaos Quran. Sosuci yuk. Walaupun dia baru dah pinter sholawat, maka apa majikan kamu? Kang Dian, bagaimana Kang Dian? Mas sholawatan, deh. Abon latihan payuh tau. Atur nuhun tim dapat. Tuh, duit Allah. Jadi benar Pak, makhluk nu paling ditakuti. Mana teh ayah, teh masihan. Atuh mun tong ibu-ibu berkah. Pade KM pidatona gaya tadi atuh. Nokop ka sakabeh anu ngopi. Gagah pidatona di loga warna. Tapi hampura sagagah-gagah da pade KM pidato. Nyieun kasalahan sakali, mangga gerah pidato payuneun istri pade KM. Pun lanceuk Pak RW. Gaya ibu. Sah anu teu geuleuh. Tadi ge puring leupang RW. Tamang. Alhamdulillah ki. Wah, cing teu hormat ngadangukeun memoal tuan dengan anu live jeung Sustana nu tuluy. Bibi ka serap ku rakyat, bibi ka siap ku rakyat. Sakali geus kesalahan ampura. Harapun pemajikan dikitu-kitu bakal ki. Kamarita saya kuat. Jadi lamun diibaratkeun keur pidato harapun umum mau. Keur pidato harapun umum mau. Nyieun kasalahan harapun pemajikan ngadak-ngadak jadi kucing kabulusan. Pokona mah ieu mah ilmu wel pisan. Tuh si Abah. Si Abah oke. Saha nu teu serap ku si Abah? Galak. Tapi Abah datang. Tapi dia orang galak. Tapi hapura sagalak-galak si Abah. Mun nu sia sampanya. Kapalih ku mamajikan. Si Abah di luar singa. Sami-sami. Apami nyeun kasalahan adapun pamajikan eta singa teh. Hampura. Jadi meong. Duka pami pertama uninga jiga na pami pertama. Wah. Eta. Ibu we nembung eleh eta. Wanita mah cenah mah habeunang. Dengan segala firman-Nya. Tapi lawan maneh mah nya teu kasalahan di dunia nyao tara palsu. Ngararaku nya. Jadi urang teh mah lain sieun-sieun teh ku
pemajikan lain. Ngan orang salah kulalak emas. Jadi kalau yang ngangge mas kawin terus berangkat alat sholat dibayar kontan. Tarik mati dia, salah yang ditarik mas. Dan gelis tabungkun kering patutan pemajikan ge dek ditarik mas. Kesalahan pemajikan. Wiyo sentong pajin tuh. Sebab rumus rumah tangga tak gelis mah. Kalau perlu kahani. Anjir, enusian kopi. Kalau perlu ngaran gelis tabung. Bah kopi bah. Boga budak biji gumeli. Tajong loh. Dua sementi. Kilo pakusut. Opat awut-awutan. Lima budak deg awak kabur tahan. Iya sih. Ontong. Asal nomor hiji tapi aku sorana. Tae tasare geus boga budak lima mampung diganggu. Mandadak ah asal. Atu salah kita ngalakop karena tambang dekat seret ini pak kantor desa daerah tak salah lagi ngomong pak di gede teuing awak teh kasih ke gunung pak leos ke kantor desa denaun senam 2 tahun senam dati langsing-langsing kalah ke buki mowok awak teh buki meber dadi tempo teh anusok senam atunya nusok senam geus beres nanti lini wetan, cokro, baso, goreng ketan, pisang, mawa ongko ka imah, cek urang tibatan langsing eta geus senam kalah ka beki. Dede. Bener bisa. Coba salaki beki di beki, beki leutik. Pikiran hutang urut seragam senam. Maka bener ngaran lalaki. Naon ibu? Menawan dia. Aduh, lain ya ceramah teh aya fakta. Udah pokoknya mah udah ge meunang analisa gitu. Jeung kunaon aya lalaki geus rumah tangga sok rada ngabegaan, hayang apa? Ngabatin. Kunaon ari ibu-ibu awak geus rada ngagedean, lain ku kabeh-kabeh teuing lain. Jadi mun boga masalah teh awal memang aja hareupan umum beledugan kan. Lempeng, lempeng. Lempeng teh gitu. Watados. Da eta ngajueng ceuli hareupan artis dangdut teh tetep teu-teu. Sia artis 100 kae 5.000. Guna lajo mah pian hebat. Coba salami ditahan amek oge. Bareng Pak. Ditahan ieu hareupan umum. Sabab lalaki mah logika akal. Ibu mah perasaan, lalaki mah akal, ibu mah perasaan. Jadi akal, kira-kira aing lamun bertindak ayeuna balik moal, oh moal balik. Api-api weh teh, Pak. Pak gerak-gerak. Bang. Gulem bapak jiga nu lalung sakitu. Nya. Kunaon bapak kok jiga numpung ditanya? Heunteu. Padahal HP bapak lain hayang naon-naon, hayang nervous. Coba nalika ibu-ibu boga masalah jeung bapak. Wow. Can anggeus 7.7 penting bapak. Can cager. Kadere deuna ge atuh juga keren perang Palestina jeung Israel. Tapi hati-hati ibu. Hati-hati, lamun salaki geus teu kuat-kuat teuing ibarat pistol. Yes. Geus aya nama tong lomba dongeng. Rag-rag talak aya na kana. Ibu deuk mayan beberebetan ngomong ka tukang deukeut tangkas naon kana Yudi berkah-berkah. Jeung fair. Dalalah kitu ye, lain teh hayang mah cobrok. Ngan keung rumah tangga awut-awutan, kitu lalaki ya. Ibu mah jiga teras ku awut-awut padoleh ka jeung raranaan. Ngawangun. Hanya raranaan. Musa rancamannya ikhlas rido tiba dulu lagi lelekohan keburu mehiru ayuna geus boga salaki asa miara marmot aing maju maneh teh Oh jadi ayah kelebih marmot. Ya buat sampai marmot malu lucu. Lah tenang aja kalian kebet kalian yang jelas malah jadi marmot. Ngomongan bapak mah akal, ngomongan bapak mah akal, ada ibu mah perasaan.
Jadi wajar sama ibu baperan, tapi mama berpikir. Nah itu lah tugas dua, tugas Pak Ustaz, nanya lamun salaki teu ngusahakeun. Ibu teh itu pertanyaan tapi mukakeun aib. Jeung Ustaz teh atuh deui ulah sebelum betul jawaban. Anu urang ngusir dina. Atuh we rada talak sakalian, karek kawin ku sia. Tongsok gagal mah ngajawab. Perhatikeun heula pertanyaanna. Ustaz teh salah. Tapi salah kitu ngusahakeun naon hukum teh? Ayo sekuring eta kumaha ku ibu karasana sape hayang naon ari ibu hayang nulisan eta hukumna mah naon hayang nulisan ceuk saha weh sok emak weh cu kumaha maneh kan bae jadi budak mun inungna nyamperkeun ka dia mah ayo budak mah lucu Bapak, Pak. Ibu-ibu ge perlu diperhatikan agamana teh ku bapa. Mah tos salat can gitu. Mah tos maca Quran can. Teuing, banyak lamun andre kata bubar teh dieu, tapi pamajikan gitu da bakal kieu. Mah tos naos acan. Cek ibu emane tobatnya. Tumben mah makanya kesadaran itu insaf meureut. Pak, ya lo beberi abdi itu soleh jadi terpercaya ke aing. Jadi karena doa ke Allah bisa ngerti niran manehan anak. Dici saya. Kurang soleh kumaha? Betul kuat berbijak ke Allah hayang buka pengajian lo soleh. Kurang kuah, terus buka budak pilu. Jadi rela banget. Tinggu mah. Kunaonnya ada Nabi tapi kau berbaru, ayo orang terada hesek. Nabi, ayo orang malah yang Nabi. Terada hesek. Wangsul di masjid Nabi terhanaan, ayo ngalir. Ninggal si Teh Hodijah menuju Miridan. Nabi mah tak tukar cerita. Nyala tekonya lirah, nyala kelasnya lirah, jisikannya lirah, kalau lirah. Si Teh Hodijah ngarep tujuh sosan langsung ngadatu. Ya Rasul benu ka abdi nepi ka teu miwarang isim abdi Siti Khadijah lain ibu. Ya Rasul naha teu miwarang isim abdi benu ka abdi. Jadi simbolna ku ibu istri Siti Khadijah mah hayang dititah. Tari ieu mah mumul dititah. Aduh. Sekurang oge juga aing ngajawab. Bapak beres cumahan, ibu keur miridan. Bapaknya pate koko sorangan. Kalau seorang, apakah ibu bakal ngegabruk? Aa, benduk ke abdi temi warang? Gitu. Moal gitu. Larang liwat, murilingan. Juget diuk. Kusaha teh poli coklat. Kubapak. Kalo jam suntik, malah tian. Kubapak. Lalu kan? Bapak. Aluh, hidup. Jadi lalaki abis teh mandiri, tong repot ke pemajikannya. Jadi bapak 2 tahun lagi gitu lah, TBC. Siti Khadijah malah yang gitu. Benuh kabin begitu tak miwara. Cek nanti dah, tetep benuh anjir lah, gerwiri dah. Isuk nak Nabi Asar, anjir nak Siti Khadijah langsung nyediakan katuangan. Jeng leetet, sangkan anjir nak jong-jong wiri dah, Nabi datang, tinggal maaf. Ayo nak orang siapa? Nggak sekali bapaknya poteko sorangan cai sorangan deh. Isuknya kan kalau bukti Allah, Allah jeng teko-teko nak. Iya, sesudah yang gue tarik dia dari Gunawan. Oh, oh masa gitu? Ayah jauh ibu di lapan yang jumlahnya lumayan kau ustaz masa bangkrut mulai karena tabung berikan kau salah panan. Oh, pasal rumah tangga orang orang ada susah nak bilang. Bicontohan ku balik ngalawan wah. Hari bapak aben-abenan tugas musyarangan pemajikan kadun nyebutkan hidang maksudnya. Mata kata hesehnya, dari pak tarimakan, terus nasi bapak,
Dan nasib bagi bari rumah tangga itu lain ibarat bobo-bohan. Bobo-bohan meserta indah. Cetati tajau. Kumaha teh kamu? Kamu sakit. Kagore saeutik teu ge cokor. Teu getian-getian aja. Buat kamu sakit. Ngerucit. Kata bobo-bohan kalau benar sarana. Iya. Lengang kuring keur ngaliwat juh hayang ngagorowok deuk dikarawin moal yeuh hayang kitu we urang sebab loba kajadian anu jiga so ieu so romantis teu dikawin geus kitu teh ku puskesmas nya waalaikumsalam sok ieu korban cetok teh tajong kumaha cek salah ka ibu Pak, mati tajong. Lepai atuh, nya teu kada lo batu sagede ngacentul kitu. Leungih. Heeh. Teneutan wisata bawa motor, mogok, dorong kuduaan. Cur hujan nyebutna di India. Coba geus kolot kieu dibonceng ku motor buntut dari mogok. Ngajleng ibu panggeulana dijejak motorna ganti cek aing oge atuh. Jadi kunaon ya aya perubahan. Lamun bubogohan mimiti atuh sagala ditawaran ka teh ngarokok. Bade kopi. Panenyuhkeun ku abdi. Abdi monok bade uih. Uih monok. Hayang songkeh. Ngawara dua nak ya, mono, rekui hari wang mono dong sa, gede lagi, gede jam satu ya tu cina, waktu nak ui, oh, tunggu ah, tu anu tarik serina, eta pelaku nanti tak, pak Bandungan lah. Ah, tarik gitu. Kalau mau nyeun ieu mah lawan sirina teh nutupan maneh. Dibere lampu caang, keur bobogohan mah hayang dina poe. Teu taraon sih. Cobaan eta poekan, Pak. Bapak genah teu, Pak? Teu genah nya lamun dipoekan. Tapi nah anu barobogohan teu hayang dina poe. Geus pohoe kana caangnya. Da poek jeung pikiran anak atuh. Teuing geus ngaran lanjut. Oh, coy, meureun. Hayang lega atuh. Hayang digang. Ngarah aman meureun nya. Awan ngaliwat. Oh. Kade, duli aya teh aya Kang. Kade, weh kade. Para lawur. Kajian beteng pukul buka enjoy weh. Cuma oh, masih kan eh? Masih. Kudu kemah? Acis teh naon? Oh, sareng ge tetepe acis ngaranna. Jadi lamun menang BLT teh nolak acis. Tugas lalaki itu Pak, merna pakol lahir, merna pakol batin. Dua, perhatikan agama pemajikan. Nukatilu. Nukatilu ya. Nukatilu tugas lalaki. Lain sekadar perhatikan dangdana, lain sekadar perhatikan agama. Tapi perhatikan oke. Tingkah, pola, jeung lakuna. Lamun tingkah pola jeung lakuna teh paling utama mah ka indung jeung papapan. Jadi bapak teh boga kewajiban sebulan sakali mah kurang nanya ka si mak kasih apa gitu. Geus naon teh nyebut teh? Oh ieu rek nganterkeun duit keur kolot. Ijinan ku ibu. Yeu bapak jeung abdi sareng soleh ta ibu. Ieu mah lain salah kita nyemputkeun kaos kaki keur indung. Apangi siapa dah saling kuwai?
padahal laki mah nyembutin kaos kaki teh keur kolotan. Kan kusamakeun diseuseun ka pangibu ibu, dijinjing dikira. Seleh, seleh. Naon ieu? Duit. Keur saha? Sok ngomong. Keur saha? Keur si emak. Deuh. Mama, mami meureun. Ulah ditu ibu. Mohon bisa makan usaha ya, maupun biang, ya tuh anterkan kuduaan, gitu kan. Sebab istri yang baik itu adalah lalaki mah buka surga di inung bapana, ibu buka surga di sana, di salaki. Patak ibu patuh ke salaki, salaki mah patuh ke inung bapana. Patak ibu lah nyari hati, namun salaki itu patuh ke ibu. Mani ditutah tirtatanya, tegabruk salaki, bu hesena, dan baik, dan ibu itu buka hak nitah ke salaki. Da ibu mah boga hak nage dititah ku salah. Bener? Wah, mang nyogen kopi. Ini kadaku kajian ke lulumu. Ari gula warna bodas, uyah warna bodas. Malu ke lulumu mah, rebok teh kana uyah. Iya bapak nak suruput pangset. Bapak tong amek ditarik cai kopi pangset. Ini mau yang sarbat. Ibu dekat kamar keruang. Ma, ingat sebab gue lakar kokohan. Nah, ini musim hujan. Gelas awal, nanti kau orang minum segelas duaan. Ingat, orang mengenang masa lalu yuk. Iya kopi mah dipijen bakal ngebadi. Orang seepkan keduaan. Romantis. Nya apa orang? Pangset. Panas sama gua. Bapak pangset. Kumaha bapak pun bijak. Sumohon. Jadi keren. Andai kata ibu merecai kopi pangset kasa laki. Nau bakal kejadian. Oh curhat tuh. Mun ibu nyuguhan salaki cai kopi pangset. Nau bakal kejadian. Nah dibanyurkeun. Bari yuk. Bisa blokkeun berarti nya. Diburakeun. Kalau yang ada teh salaki ibunya. Nalika salaki disuguhan cai kopi diburakeun, dicarekan ibu. Isuk ibu lamun dititah ngagugu deui mah. Ma, pang nyukeun di kopi, kumaha cing ibu? Usia. Kamari ge geuning nalika salah teh narimakeun, usia. Jadi lain salah pemajikan lamun dititah teu ngagugu, salah bapak teu narima karena kagagalan pamajikan. Bawel. Bawel. Tapi lo adalah saling pengertian wayahna kudu wagukeun karena jasa indungna, karena jasa mengarah bapak. Resep dandan patuh ka salaki, jaga kehormatan. Keur salaki bere napako lahir batin, jaga agamana, wabuhkeun ka indung eujeung bapakna. Hadirin sing kuring damel heubeul sakitu we. Udah alhamdulillah. Lah jeung aduh anjeun. Mohon deung tadi gitu, mohon maaf we mana. Bu. Dak mak ke mal bro nanti ha. Dari mak sabara urang di bumi sora aman tuluy ngajak monok abdi bahaya mau teh ibu menang anugrah ngan urang musibah bayang teh digegepan ngadon batu disebutan ngadon ngepokok siapa dak mak ngahemat saat dan utama-utama ya barurang kalih meseja rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bapak Ustaz, Bapak Kiai, Pak Edi tempat sing berkah ilmuna sing panjang yuswa. Amin. Terus mugi Bapak sadaya nu hadir di tempat sing sarehat. Amin. Sarehat sing gede milik. Amin. Sing gede rezeki tasih. Ulah tasih sayung. Sayung pagi jam 8 jam 1 47. Tak paling berat sampai subuh gede milik, gede rezeki gede badul jeung gede hutang. Anjing berat subuh. Berat komatnya ya. Sing gede milik. Sing gede rezeki. Nah, ulah teu sayung pagi. Susul ya tuh tinggalin. Ah, wes sangat hafal. Begitu ah, ngelebih atur. Kumpul sepenuh sang sapakan mungkin agung cukup lumur jumat siang purana.
para lu nak buka suhun meninggal ini di pabrik hambur sampai belajar dan marah bisa rencananya bilahi bisa beril hak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi biasanya ayah cara pagi itu jarang live sok lu nunggu ini. Alhamdulillah.